Nah, naonana si lain kanyi sari teh, ha? Surya. Teu perlu ngahalang-halang deuleu. Kasaha we loyogna atuh. Karena morongos ka Surya, giler deui ka Sari. Bari ditungtungan ku imutna ngabelenyeh ngajak seuri. Arinya Sari ngalius tapi ari reretna mah teu tingaleun harita teh meletet matak nyeredet. Anu pikeun Surya mah jadi nambah-nambah matak hareudang bayeung yang ulah-ulah manehna bakal ngegeler curuk hancengan beunang ku batur. Ari Nyi Sari nyaho yen dirina jadi rebutan teh bet jorojoy bae aya hate hayang ngaheureuyan. Pokona mah hayang ngajajal kaduanana. Atuh da goreng-goreng oge manehna teh warahan bapakna. Atu kabeh dieunakeun dirina digembleng ku pamajid tacan pisan diabarkeun ka nu sejen. Ari lain kitu mah heureuyan we. Ejeng Agus minangka latihanana. Teu saya ribut ah. Majarkeun Sari we anu ngadukeun gerangke. Ayeuna mah kieu we atuh yeuh. Sari mah bade dijajapkeun ku saha oge teu aya pamengenanna. Asal asal kumaha Nyi Sari? Nya asal kumaha yeuh? Asal kanu tiasa nyumponan sarat-saratna. Gelenyu teh Sari ngajakan imut kaduanana, boh ka Surya boh ka Karna. Ngaran-ngaran anak jawara tandang na estuning kumata keeng nulempeh yuni. Kedah kumaha gitu? Nya kedah kumaha ye? Dua nana meh bareng saur manuk. Pada-pada hayang nyaho naun anu jadi sarat-saratna. Cobi engal sebat kena tunyi Sari. Gampil sarat nama. Sah-sah anu tiasa ngaragragkeun Sari dina salebet lima gerakan. Tah eta nu aya hak nganterkeun ke diri abdi. Mangga masih nugi ka teras ka rorompok oge eta mah bae teh teuing. Sari tandangna teu kirim-kirim. Teu beda ti putri wadalan nagri Cempala. Kewes pantes cakep siup miyuni wara Sri Kandi. Kitu karah. Surya gancang nyeureudeug ka hareup. Kumaha upami kareresan Nyi Sari tiasa diragragkeun kunu ti payun kitu maksud teh. Nya eta mah anu kenging atuh. Nu teu acan ngajajal kapaksa dinyatakan kalah. Tapi awon. Sari tetap tenang, tapi reretna mah leuwih mineng ditengorkeun ka Karna. Nu harita tetap ayem biwirna ngarenyu nyeung sikepna Surya anu bangun poporose. Diuni heula ieu teh henteu nya. Teu kedah diuni atuh. Saha bae anu bade tipayun mangga. Sari ngabaeukeun harita teh. Alah. Kang Surya heula atuh lah. Sok akang heula tuh. Mangga. Sari taki-taki sampingna geus disingsatkeun, efekna geus dipageuhan. Moal udulan mun dipake padungdung teh sigana mah, lamun efekna geus dipageuhan mah. Teu ngalebakeun deui omong sebrut bae Surya narajang. Rasakeun ieu Nyai. Hep. Yah, dengan katuhu ngatius dina gerakan gugur gunung sawage pancingan tapi suku dihanap ngalayang maksudna rek nyabet kuda-kuda anu jadi lawan. Hatena ujubna ker ku jalan kieu pasti sakeberagan oge Nyi Sari bakal bisa diragragkeun tapi di luar sangkaan ngan sakilat Nyi Sari ngolebat ka gigir ngakunakeun gerakan hap-hap pinah. Iya. Suku katuhu nyabet suku kenca Surya anu keur napak dina taneuh. Anu akibatna lain Nyi Sari anu ragrag tapi Surya sorangan tijong jolong. Puguh suku katuhuna mah masih keneh ngalayang nyabat suku Sari tapi poos harita teh. Hiji Kang Surya. Hijinya nama hiji Surya tenemalan temong benget na jadi asak. Tenyangka manuk bincadung teh bet kitu lelewakna
seak manehna narajang deui ayeuna mah dina gerakan bagong bayangan. Kadua aya rasakeunnya. Hup iat. Hup iya. Dua curukna nyolocos ngawangun si hung-hung begu anu baris ngarak-rak iga. Bareng jeung nyampeukna paranajang lawan, badan sari ngoleab dina gerakan kalakai katebak angin. Puguh we gerakan surya anu sakitu hebatna teh. Saeutik oge taya hasilna ngadon saradak suruduk teu puguh nyudukan angin. Dua Kang Surya. Sari ngagrobok deui. Masih kena ya keneh ye. Tinduk deui nya Sari. Sok. Surya malas ngagrobok, jelas napasna maning hegak nyenen kemis harita teh. Rasakeun nya Sari. Hup. Hiya. Sebrut deui manehna narajang nyeret badan nya Sari ku gerakan kolecer muy anu barang sageprakan mah rada karasa oge riweuhna. Kamana ngolebatna badan nya Sari terus dituturkeun ku Surya bari dibarengan ku teungeulan-teungeulan dina jurus padingdang. Anu antukna nya Sari terus kokolebatan ngagunakeun kakesitanana tapi kalah wawotan matak beak tanaga teu puguh. Karasana gerakan Surya kalah beuki hebat. Anu akhirna mah Sari jadi nekat teu antapalah deus. Manehna ngagunakeun teungeulan kedet dina ulin madi. Hasilna teu jauh tina sangkaan gerakan kolecer muih teh jadi acak-acakan. Surya ngaheungge dua leungeuna ngalulapes sarta karasana nyeri nyanyautan. Hup. Iya. Aduh. Tilu Kang Surya. Surya ayeuna mah jempe. Sanggeus karasa leungeuna rada meningan, seak manehna narajang deui ayeuna mah manehna bari dibarengan ku nafsu. Geus tilu kali teu hasil ngaragragkeun nu jadi lawan lain deui manehna ngarasa wirang anu matak sakali ieu mah manehna nekat sejak ancur-ancuran. Rasakeun nu kaopat ieu nyai. Hup. Hiat. Mangga. Ditadah ku simkuring. Hup. Iya. Tapi nya Sari anu memangna geus asa kuara sanajan bener waruga awewe. Tapi pangabisana mah teu beunang dianggap remeh atuh. Bareng jeung ngahiukna tonyokan Surya anu rek ngahantem dada Sari rikat ngalalepkeun badana dina gerakan monyet ngemil. Surya sakali ieu mah teu cireureun manehna rikat luncat ka gigireun Sari harita teh. Bari nyamberkeun panimpugna kana punuk lawan, Nyi Sari surti dirina diancam bahaya sakilat manehna ngayapak dina gerakan cangehgar ngagalaprak. Bari diteruskeun ku gerakan baban alas tutungkusan ti pamajid. Nutup merapna ka Surya geus matak wirang deui bae. Badana jadi ngajengjang. Badana jadi ngecengkang nangkarak bengkang lantaran dua sukuna di babad ku Sari. Up. Hiat. Opat. Hiji deui Kang Surya. Hiji deui. Gorowok nanya Sari ayeuna mah kadengena ku Surya teu beda ti sora gelap mata katorekan. Hiji deui Kang Surya. Hup. Hiya. Surya antukna jadi kalap harita teh. Ari korejat hudang ari sebrut bae nubruk sukuna Nyi Sari anu maksudna rek males ngarampid, tapi Nyi Sari leuwih cingcing harita teh. Sakilat manehna luncat ka luhur bari ngakero. Hup. 5. Tamat Kang Surya. Hup. Hiya. Tapi Surya nu kaayaanna memang bener-bener geus kalap manehna teu tarima eleh. Kakara oge clek Nyi Sari nincak deui taneuh sakilat manehna nubruk dina gerakan badak cihea. Teu kudu dipelingan Kang Surya. Hup. Hiat. Sari ngagorowok bari rikat cingkrak. Tapi Surya ongkoh-ongkoh bae neruskeun panarajangna, badana nyuruntul nuturkeun gerakan Sari. Sari ngagentak ngalegot ngagunakeun lengkah 12 dina ulin jurus-jurus alip. Surya ngahiuk ngagunakeun cula badakna. Tapi tetela badan Sari teu bisa ditarajang, dua leungeuna Surya kalah ka hua kiuk nyamperan angin harita teh. Hup. Rasakeun hup iya hup iya. Hup iya. Teu beunang Kang Surya. Awas Kang Surya. Hup iya. Hup iya iya. Kurebat. Sari ngarobah gerakanana. Moal waka males narajang tapi rek nyoba-nyoba nepi ka mana pangabisana anu jadi lawan. Nutup merapna ka Surya asa dibere omer kalawan sakilat pisan manehna nyamarkan jurus gugur gunung. Sari ngagentak ngageserkan badana mere gigir anu ngajadikan timpukan Surya poos. Tapi rikat Surya narik deui leungeun katuhuna anu saterusna.
ditilepkeun jadi ngawangun siku anu rek ngabadu kana carehamna, sedengkeun leungeun kencana ngaheat rek ngagampleng dadana anu jadi lawan. Hup! Rasakeun sari, hup! Yat! Orok kaya sari oge teu eleh pelit, sarta cingceungna kabina-bina, ngan sacureulat naker manehna ngalelepkeun badana burengkal kagigir, nepak siku musuh bari ngarawel cerita dina gerakan monyet naruk hangasa. Tewudu surya meninga gerok daun ceri asa rumpung, bari muringis nahan kanyeri, manehna rikat malik sata leungeun kencana diteruskeun rek mapeksirah sedengkeun leungeun katuhuna nyebrut dihanap rek ngarojok iga burung. Kalawan tapi pisan sari ngacorelat deui kagigir, jadi trok aya di satukangeun surya. Tianta perah dengan habek bae ngirimkeun jurus Tanjung Pura warahan tiba pana dengan gunakan tanaga sapinuhna ukur matak ti jongjolong wungkul. Menge surya. Si laing manggis keok atuh surya. Kari dewek ayeuna mah yeuh. Karena ngakurawok serengeh seri bangun anu mapanas naker. Ari surya malik red kakarna red kasari. Napasna temo ngahegak nyenen kemis, nafsu masih keneh ngagugudug tapi tanaga geus ampir beak, antukna mah koloyong manehna ka sisi gek diuk bari empes empes we kawas anu beak ke napas. Ari ipah nu tita tadi gawe nangan nyaksian ngagentak nyamperkeun tapi lain matak jadi mepes, tapi lain matak jadi meper, nafsu na kalah ka namahan. Haling nyingka ibah. Maneh mah eueuh belana sia ari ipah teu nemalan disentak teh. Koleset ngajauhan bari ngahreuk curucut bae cipanona merebei ngabaseuhan pipina. Dipikir-pikir bet ngahudang hatena langsa. Babarengan ini ti lembur ari datang ka panyabaan bet ngadon di paseaan. Padahal dirina teh henteu salah-salah teuing apanan. Ari karna anu harita geus ngalengkahkeun sukuna rek maju nyamperkeun sari anu geus tatana ngadago deui lawan. Manehna narik deui sukuna mali ka tukang nyang hareup ka ipah anu keur sumegrup. Mireungeuh cipanona nuju sarta kadenge sumegrupna bet matak ngahelas ngarakaca kana hate karna teh. Nu antukna manehna ngajengjen ngawaskeun. Bet kabeneranana teh Nyi Ipah nyengkatkeun sirahna terus rasa meureunan yen aya anu neuteup ka manehanana. Prok atuh paadu teuteup puguh panon karna keur nancep nyeueung nu keur ngumbara cimata. Ebres sinare panon anu semu-semu linuk iuh ayeuna mah surem kalimpudan kuramisakna cipanon. Luk ipah tungkul teu kuat ngayonan sinar panon karna anu karasana asa nancep temus niruk jajantungna ipah waktu harita. Nu antukna manehna leuleus lungse lir anu dipepul bayu tapi ari di jeroeun dadana mah ngaguru hiji perasaan anu anyar pisan datangna nu karasa ku ipah. Kang Karna ngadadak kadenge sora sari ngagerok lirih. Karna ngagentak malik ari breh teh Nyi Sari dina sikep keur ngadago lawan. Panon neuteup seukeut tapi ari bibir ngarenyu semu imut. Imut anu dipaksakeun rantaran tembong. Emutna bibir kawas-kawas anu ngageter jiga nu ambek. Kumaha Nyi Sari? Karna nyang hareupan sikepna Sari teh bet kawas anu bingung. Har, kapan? Kumaha ieu teh? Sari oge jadi kabawakeun siga bingung deui atuh. Tos we Nyai, atos we Nyai. Karna nemalanana teh beda tinu humandeuar, memang manehna ayeuna geus taya nafsu nu dianggapna moal pihadeun, ulah-ulah matak ngaliarkeun tadeus atil. Atuh, gagal palai ngajaepkeun sari teh panginten. Asa teu guna atuh. Rajen tiasa jajab namung kedah padungdung heula ieu teh. Teu sabios lah ieu mah mangrupi syarat atuh Kang.
ari sari kekeh petekeh, malah ayeuna mah kahayangna beki nyongsrong. Ku geus hasilna manehna teu bisa diragragkeun ku Surya. Ayeuna timbul kapanasaranana hayang ngajajal pangabisana karna nu dianggapna leuwih luhur tingkatanna tibatan Surya. Ku kekeuhna kahayang sari antukna mah karna anu jadi timbul kapanasaranana. Komo sanggeusna mireungeuh gerakan-gerakan sari anu sakitu hebatna. Nu sabrehan oge geus bisa dipastikeun yen pangabisana aya onyoyna si Surya. Mikir kadinya srog bae karna manehna maju ngadeukeutan sari harita teh. Oh. Nyamanga atuh ari kedah-kedah teuing mah nya. Mangga ngawitan. Ngawitan Kang. Sari mah pantrang diheulaan Kang. Oh. Tambi atuh nya sarinya. Hep. Iya. Karna bari ngahyukeun jurusna Cibagenit dina gerakan nugar lemah. Lain panarajang pura-pura lantaran geus kajudi sari teh lain lawan anu enteng-enteng. Mideung hiukna peureup karna anu bagbaraan. Sakicip sari ngolebat ka gigir, heata jong kuda begerek ngahancak ka kemplong tapi karna ngagentak ngarobah kuda-kuda nyerong, bari leungeuna ayeuna mah ngahiuk rek nimpuk dampal suku, sakilat sari ngejat ngacorelat ka gigir. Hup! Hiya! Hup! Iya! Teh kenging Kang Karna. Belesat! Jurus panundung musuh rek ngahanca iga burung karna ngakilek nyingkahan panimpuk bari ngasupkeun jurus jongjolong notog kana dada. Tekalis ku dihalangan ku gunung sakemaran tetep ku karna bakal ditembus lantaran pasti Nyi Sari bakal bisa nyelamatkeun dirina. Memang teu salah bari ngarenyuk sari ngaragrakeun badana anu saterusna ngababar suku karna. Karena ngajauh lu ngagunakan gerakan jeler kasaatan. Up, up, iat, up, up, iat, up, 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 iat. Sari nyusul tepus bari ngasupkan tajong sapu jagat anu dierong kekemplong lawan anu kakara cerek pisan nincak lemah. Tapi kalawan manis pisan karena rikat luncatina gerakan simut ngejat bari nyamarkan lengan akana keneng. Rasa kenyai, hup, hiat, hiat. Toro kaya sari oge tekurang-kurang kesitna. Bari narik de suku manehna ngakentak malik heat de ngetik pigelang. Karena ngakilek kagigir bari nyalametken lengena sedengken beberat badan. Diebrehken siga anurek luncat kebelah kenca. Bareng jengah gilerna panon sari kana lolongkrang kosong anuges dipastikan piken pingejaten lawan. Kalawan sakilat pisan karena luncat kabeulah katuhu nu temerapna kasari teu kira-kira ngaranjugna sampai meh bisa ngobahkeun badana leungeun karena geus ngahayat manten kana tak-takna. Tapi sari anu memangna geus sumerah karena nasibna lantaran geus katipu atah-atah ku gerakan nu jadi lawana manehna kalah kabeuki kacida ngaranjugna lantaran tenggelan karena anu geus dicipta bakal kumaha pinyeureunana. Dina barang ngajedakna kana tak-tak karasana teh ngan ukur ngagepluk lalawunan. Memangna tak-tak sari teh ku karna ngan ukur ditepak lalawunan. Ngagentak sari malik breh karna keur ngajega bari imut ngagelenyu. Nyeung nyeparawan ku sorot panon anu pinuh ku kasugemaan. Sabalikna sari mah kalah ka ngalies bari hate ratu tutunggulan. Manehna ngaku di jero hatena yen lamun tadi lawana ngagunakeun tenggelan anu sanyana ayeuna teh pasti manehna keur ngaringkuk ngacoprak ti walakaya. Nemi hiji Nyi Sarinya karena bari tetep imut ngagelenyu. Ari sari teu nemal sanajan karena nyebutkeun kakara hiji tapi sanyana mah geus aya 10 gerakanana manehanana diukur sapangabisana kunu jadi lawan ngan lantaran gerakanana terus menerus taya pisan mingena harita teh sigana teh timimiti prung nepi ka manehanana kabeunangan tak-takna ngan kakara sageprakan. Tapi sanajan kitu manehna ngaku ku karna teh eleh mutlak katitih wawasen katut jajatena sari waktu harita. Lantaran karena kakara nyebut hiji oge bisi manehna disebut teu adil ku Surya dipajarkeun cuut kanu hideung ponteng kanu koneng manehna kapaksa ngapaeukeun deui kakarna supaya ngayakeun deui panarajangna harita teh. Hal ieu ku karna oge geus kajudi kumaha maksudna sari.
Aduh matak tengol bakeun deui omong sabrut bae manehna narajang deui peureup na maning ngahiuk rek ngajojo cukang irung sari ngakeuntak ngageser ngarobah kuda-kuda mapag panimpu lawan manehna ngagunakeun tenggelan kedet anu memang ku manehna tacan digunakeun anu pikeun karena mah tacan ngarasa kumaha kahebatanana karti pisan lamun manehna teu gancang-gancang narik deui leungeunna malah siga anu dihaja diasongkeun des leungeun karena awor jeung leungeun sari nu disangkana bakal nikmat teh lantaran diaduk kulit jeung nu geuris kempot pipi bet kalah kasabalikna deui karena teu kira-kira ngaranjugna bari gancang ngacaul ka tukang sedeng leungeunna kekerepengan lantaran karasa nyeri nu lain dikeuna cacakan lamun manehna kurang-kurangna ngabogaan daya tahan anu kacida hebatna hante siga nama karena temual kuat ulah-ulah leungeunna bisa potong harita teh. Aduh. Nemeh dua Kang Karna. Sari ayeuna mah anu ngagelenyu karena ngabetem bari ngarasakeun kanyerina hatena kacida ngarasa kagetna horeng nyiparawan teh ngabogaan teunggeulan anu kacida hebatna. Anu antukna rasa kapanasaranana jadi beki ngandelan hayang terus ngajajal nepi ka kumaha buktina. Ari sari atuh nya kitu keneh. Sanajan tadi manehna geus ngarasa eleh, tapi ayeuna barang mireungeuh karena sasatna. Teu mampu nyangga teunggeulan kadetna timul deui kapanasaranana pikeun nyoba-nyoba gerakan-gerakan anu sejena anu memangna tatan digunakeun. Nu akhirna karena jeung sari jadi pepelong-pelong kawas anu keur sirih taksir gelenyu nya sari imut manilalebna keur belenyih deui karena ngayonan imut na nyi parawan ditempokeun teh bet teu beda ti anu keur perang panon teuing perasaan naon anu ayeuna eunteup dina masing-masing hatena nganu tetela sikepna dua manusia teh bet jadi robah masing-masing jadi poho kana maksudna tadi malah beunang disebutkeun jadi poho kana sagala rupa teu inget yen harita teh keur aya di jalan oge teu inget yen aya sababaraha panon anu keur ngawaskeun nyaksian paripolahna. Sari kah Surya barang mireungeuh adegan ieu dua jalma jadi robah mun seuneu mah teu beda tinu dibanyur ku bensin. Jurung kunung Surya nangtung napas nengah hegak kasurung ku ngegedurna seuneuh harita teh anu muntab-muntab di sajeroeun dadana sakeudeung manehna ngajengjen neuteup tongong karena anu memang harita keur nukangan ka manehanana hiji teuteup anu pinuh ku sinal-sinal kaciruk jeung kaceceubna anu pohara bari dibarengan ku kurilapna panon anu ngagedur hurung sakilat Surya mesat peso berarti tina cangkengna hiuk belesaat beso ditengorkeun ka Karna anu keur nonggong. Kang Karna awas Kang Karna awas. Ipah ngagerok ngabejaan secara gerakan refleks karena ngagentak malik ka tukang ari malik ari preh bae peso berarti keur nyuruntur ngajojo ka palebah dadana. Karena ukur pisan ngagerakeun leungeun ka tuhuna pikeun akis peso berarti anungan kari sesentieun deui anggangna hasil oge atuh dadana oge bisa disalametkeun tina ancaman congo peso tapi gigir hanap dampal leungeunna nu dipake nakis teu burung ngewag ka beset getihna ngaburial ngabaseuhan kana pakeanana. Aduh. Bareng jeung ngakuprakna peso anu mecleng kana kamalir jalan Surya ngadadak ngagedebut horeng Widarma sakilat pisan manehna luncat ka gigireunana nyamberkeun peureupna kana sareham Surya anu keun nyang hareup sapinuh ka Karna. Kurang ajar setan teh sia heup ya keur mah ti tadi oge Widarma teh geus karenyeng hayang mepeuh geus karenyeng naker leungeun karasana mani geus garetek aya ngagebug ayeuna aya jalan pisan nyamuna sabah lamun dina narajangna teh geus teu make ugeran deui sasat ngagunakeun tanaga sapinuhna Widarma ka Surya teh ari nya sari anu keur anteng ngumbar panon
Teu kira-kira ngaranjugna barangan denge gerowokna Nyi Ipah. Manehna kalah ka gegeumeun ngajanteng teu beda ti arca bae, sama sakali teu kajudi naon anu keur kajadian harita. Ngan barang breh manehna mireungeuh leungeun karna baloboran pinuh ku getih. Ngagentak manehna nyeredeg muru tapi teu kungsi nepi reg. Manehna ngaradak ngarandeg ngarasa bingung naon anu kudu dilakukeun pangpangna mah hate ka wanita anana teu ngidinan. Di lain-lain oge ieu jajaka teh sasatna anyar pinanggih tacan aya hubungan naon-naonana. Beda deui jeung Nyi Ipah. Manehna teu malire ka Surya anu keur ngajongkeng. Teu ngingetkeun yen karna teh musuhna Surya. Deg-deg wae manehna lompat nyamperkeun karna teu loba mikir deui ngagentak manehna nyokot carecetna anu disesepkeun pelebah susuna. Gap kana leungeun karna nu ulaweran ku getih. Sanggeus disusutan nu ngalemerehna reketek bae raheutna diperban ku carecetna. Ari Surya anu harita keur ngajoprak saeutik oge taya maksudna rek ngalawan. Geus katulup moal pikuwateun. Eukeur mah dirina sorangan geus leuseuh tanagana ngalawanan anu masih keneh weuteuh sok sanajan tacan kanyahoan tingkat pangabisana. Memang lain enteng-enteng garapan katurug-turug manehna jadi ngarasa bingung ayeuna mah. Ka mana kudu nyumputkeun beungeut jailna kacingcirihi lakuna curang jadi katohyan. Tapi barang manehna ngareret ka Ipah anu sasatna dengdek topi kanu jadi musuh ngebrehkeun kalakuan anu nyolok mata buncelik ngadon bebela kanu jadi lawan kawas-kawas anu lain samanea. Surya ngusial nafsu na beki tambah ngaguguduk nafsu kudua kutilu. Ipah! Ari maneh ieu teh? Nanaonan teh? Maneh teh naon bogoh ka si Karna ieu teh? Kurang ajar mana Ipahnya. Surya nyentak bari molotot. Dianggapna kalakuan Ipah teh kacida nistana. Sosoroh anron suka bebela kanu jadi musuh. Komo ari ras kana gorowokna tari lain deui Surya ngarasa gemesna. Damun seug teu dibejaan ku Ipah mah musuhna teh tangtu ayeuna moal bisa usik deui. Teu beda tilu diseureut ka lajengking Ipah ngarenjag ret ka Karna nu manco hareupeunana anu riuk beungeut nang ngebrehkeun ka tumari maanana ret ka tukangeunana Karna. Nyi Sari masih keneh ngajanteng adi prok bantrok panenjo Sari jebi bari cumidu gancang manehna mali ka tukang bre Surya anu keur diuk bari mencrong ka manehanana. Sorot panona hurung pinuh ku sinar-sinar kageuleuh. Ret kagigireunana Widarma keur ngajega, ngajaga bisi Surya aya gerakan. Kalawan bari tungkul sarta ngemeng ku Cipanon, Ipah ngalingkah lalauna nyamperkeun Surya. Ngeneus ariras ku paripolahna Nyi Sari tadi, sanajan teu dipokeun oge ku manehna geus kajudi kumaha maksudna Sari harita. Bari teu ngomong sakemek-kemek acan gek bae manehna diuk gigireun Surya harita teh. Ipah, asana teh teu boga pisan ka era. Hah? Teu boga pisan ka era ari maneh Ipah? Marok-marokeun maneh. Aya hate maneh teh ka si Karna, ha? Ipah teu nemalan. Geus teu bisa diampeuh deui puguh ti tadi oge panonna geus ramisak segruk bae manehna ceurik kagukuk bangun anu kanyinyerian nyuuh kana dada nyuuh kana kuta jalan bari meungpeunan beungeut ku dua leungeunna. Geus mewek sarupa tuh ieu teh ha. Rumasa bogo ka si Karna, ha? Ari Karna barang mireungeuh Ipah sumangguruk nyuuh kana kuta. Kumanehna geus kajudi kumaha perasaanana Ipah waktu harita. Teu malire kana sejen anu keur pada narempokeun oge teu malire kana caritaan Surya anu sakitu matak nyentugna kana hate
sacara hiji manusia anu ngabogaan ras harumasa. Rumasa diri nages nampa panulung sanajan jolna ti musuh pisan. Ketayap karena lempang lalaunan nyamperkeun ipah anu keur nyuuh dina kuta jalan. Red sakedeung ka surya anu ti tadi mencrongkeun panenyo anu pinuh ku sinar ngagedur hurung nafsu. Ipah. Kang Karna. Ipah. Kang. Atuh nuhun. Katampi kasayan manah Nyi Ipah anu sakitu ageungna karaos tu Akang. Ku Akang ditampi teu disimpen di hanap-hanap. Es tuning disuhun dina mun-munan, ditungkus di jeroning hate. Ditungkus di jero hate, Nyi Ipah. Ditungkus di jero hate, Ipah. Karena nyaritana teu sirikna ngaharewos. Areat berat kasurung ku emosi katumarimaan hate nu taya hingga na sedeng panona neuteup pageuh ka Ipah anu keur tetep nyuuh bari juuh ku Cipanon. Ret deui karna kasurya anu keur diuk dina taneuh sanajan tembong badana murungkut peot teu beda ti beuk meunang mabuk panona mah maninga burileng we hurung anger pinuh ku nafsu. Kawas mata heulang ruyuk neuleu anak hayam. Anak jago anu geus kaceruk garung teh ayeuna mah teu burung we make ngadegdeg sagala rupa surya teh. Pokona mah ngarasa era nu lain lumayan rumasa geus ngalakukeun hiji pagawean anu curang. Rek binasa kanu jadi lawan kalawan ngabongohan ti tukangeunana. Ari Ipah jongjon sumegruk ceurik lain teu ngadenge caritaan karna kamanehanana anu ngebrehkeun katumarimaan hatena. Sanajan sorana pegat-pegat tapi es tuning eces centre asup kabeh kana ceulina mun kongang mah manehna teh rek cengkat pikeun neuteup seubeuh kakarna anu geus hasil nyewol lalemutanana katut jajantung Ipah waktu harita. Orokaya manehna cukup ngarti kumaha piakibateunana. Di lain-lain oge karena teh musuh na surya. Tadi oge barang maneh na ngadenge pang meweleh ti surya geus lain dikieuna mah tak nyeresetna kana hate. Ku kituna mah kamaklum atuh. Surya teh memang na geus dianggap teu beda ti lanceukna pribadi ku Ipah teh. Dulurus sapaguruan babarengan lunta ti lemurna pada-pada ngandung maksud anu sarua. Pira aku make rek teu silih belaan saka nyeri saka perih aya di pangumaraan silih tulungan dina sakalieun manggih kararepet. Ari ieu sasat manehna teh siga anu bilu ka musuh lain siga deui da puguh nyata jeung buktina atuh. Tapi ieu teh lain ngandung harti yen manehna geus laas kanyaahna ka surya. Lain-lain kitu ka surya Nyi Ipah teh tetep nyaah. Tapi oge kakarna sanajan kasebutna anyar pinangih sarta kabeneranana teh bet jadi musuhna surya deui karna teh. Manehna teh jol dieunteupan ku hiji rasa anu susah diebrehkeunana. Rasa naon atuh eta teh nya? Cobi. Rasa naon nya? Rasa cinta teh geuning namanya. Rasa cinta pasti ada tak kehidupannya pada makhluk yang bernyawa. Deh cek lagu pan kita cek lagu ogirinya. Rasa cinta merenan susah diebreh kenana. Disebutnya ah da memang nyanya ah kakarna teh. Disebut dedeh memang kitu pisan kaayaan hatena Ipah waktu harita. Rasa kitu nate basa mimiti gok tepung di situ bagen ditea. Tuk nepi ka ayeuna teu daekeun robah sumawona mun laas atawa musnah rasa Ipah kakarna waktu harita teh. Hal ieu teu saeutik matak ngadatangkeun samagahana hate. Manehna rus ras ka ditu ka dieu ditimang-timang sarua nyaahna sarua beratna nganu beda teh dina nerapkeunana.
Ari kasur ya mah sepertinya ahna hiji adi kalancekna. Tapi ari kakarna mah lainnya ahnu seperti kitu. Daeta we make di emohan kurasa anu lain-lain. Anu sumeleket kana hate, sumarabah kana bayah. Neng, nong-nong, neng, nong-nong. Rasa cinta kitu beran ipah teh. Mimiti nyaliara dina jeroning dadana. Mimiti nyaliara dina jeroning dadana. Kitu tah. Nu antukna jadi perem kadele bentaka rasa. Gambaran karena telah leso tina bibir panona. Kapicang cam saeneng-enengna. Berang kalaban peuting. Ieu sababna nu matak manehna jongjon sumangruk bari nyuuh siga pisan anu teu mirosea kakarna anu harita keur ngajanteng teu jauh ti manehanana. Surya. Surya. Karna kadenge deui harita nyarita. Ayeuna mah ditujukeun ka Surya anu masih keneh cineluk diuk dina taneuh. Surya. Teu sangka Andika ngabogaan kalakuan nu kacidanista na Surya. Teu sangka anjeun. Berboga kalakuan nu kacidanista na Surya geuning anjeun teh nya. Yeuh Surya. Kitu peta teh lain peta na lalaki. Tapi kalakuanana hayam lisung Surya. Ari bener mah Andika masih keneh ngarasa penasaran ka kaula. Bae teh teuing Surya. Hayu. Urang ijen patutunggalan deui jeung kaula. Isuk wani sore wani dalah rek ayeuna pisan di dieu taya halangan Surya. Tong sieun dikerpuk. Pantrang pikeun si Karna mah main keroyokan, Nah. Beh. Ah. Ya. Memang bener kaula masih keneh penasaran. Kaula tatanu masa eleh Karna. Kamari ieu bani kaburu aya anu misah. Hah? Suryana malang bari ngaburileng tapi manehna jongjon diu. Ukur panona bae anu ngakeudur hurung ngebrekeun sinar kacecep ka. Sinar kacecep anu pohara ka Karna. Alus. Lalaki kitu mah Andika teh, Sor atuh. Sor Surya. Hudang. Rek ayeuna, hayu urang tarung deui jeung kuring, Karna bari ngareret ka Widarma, ngisarahan ku kiceupna supaya nyingkah urah deukeut teuing ka Surya. Bisi disangka rek ngoroyok. Kakala ge Surya nguniang rek hudang ipah anu titatali sumegruk. Ngakentak manehna cengkat teu antap rah deui ngan gabruk bae ngarontok ka Surya bari nyarita teu tinggal teu eurihun nu maksudna mah ngahalangan. Kakak. Mugi sing emut kakak. Cicing. Dek naon ipah? Hah? Dek gelut ieu. Hah? Dek gelut ieu, Dek teruskeun hanca galapan ieu, Ulah. Ulah ka Surya teu saéngga lajur nafsu ka. Kapan maksad urang dek kumaha ka? Mugi masing emut Kang. Sing emut ka Surya. Ipah bari nyuuh kana lakunan Surya. Leungeuna mani ti beberket muntangan. Halik sia, Da perlu doro weco. Kabawa sungut si Ipah, Halik. Duh, kakak. Mungi masing emut, kak. Kapan urang teh bari nuhunan amanat abah. Kumaha bade tiasa dilaksanakeun upami urang. Duh, kakak. Mungi masing emut, kak. Ulah diteraskeun, kak. Ipah kekeh muntangan Surya. Supaya tetep liuk. Ulah ngalawanan panangtangna Karna. Lantaran kumanehna geus kajudi, sanajan sakumaha totobohanana oge pasti Surya teh moal kuat. Kukituna kalah matak namah-namah ripuh bae.
nutangtuna amanat Bah Jagur jeung nu jadi bapakna teh lapur moal bisa dilaksanakeun. Sasat kembang murag memeh usum kaburu layu manten tanaga beakeun di jalan. Ngadenge caritan Ipah kitu Surya lempes oge napsuna. Antukna manehna ngahuleng ngaraga meneng. Sanajan bener caritan Ipah teh pikeun usajen mah moal matak pikahartieun kamana loyogna, tapi ari pikeun Surya mah geus kajudi kamana sarta kumaha maksudna caritan Ipah tadi teh. Bari tetep diuk Surya heung nyengkatkeun sirah Ipah. Red kakarna nu masih keneh mancoh hareupeunana ngajega nangtung keur ngadago lawan. Bok bae manehna nyarita sorana rada lirih. Sorana rada lirih meusan teu heuras teuing ayeuna mah. Karna hanya kalpisan karna. Kapanasaran kaula teh moal wakab bisa dilaksanakeun ayeuna. Lamun andika daek sabar daguan we 2 atawa 3 poe deui. Sing percaya. Kuring pasti bakal yang hadepan andika deui. Supaya andika nyaho sarta ngarti. Nah bener kaula teh hayam lisung atau lain. Oh hade Surya. Kitunya kitu atuh. Kaula mah nurutkeun kumaha ka hayang andika. Kadewe jalirnya. Hah? Taya bayana karna. Sanajan dilaksanakeun ayeuna oge percuma moal jongjon. Loba halangan deuleuh. Surya bari ngareret kakarna. Reret panun anu pinuh ku kawani mentari tangguhkeun soteh lain akon-akon dumeh ngarasa seber atawa gimir, tapi ieu mah bener-bener lantaran loba halangan deui atuh harita teh. Sari nu masih keneh ngajengjen nempokeun hatena jadi ngarasa teu ngeunah oge barang mireungeuh sikepna karna ka Ipah. Perkara nganuhunkeun mah memangna wajar sakuduna, tapi eta nilik pok-pokanana karena sarta geterna sora bet matak nimbulkeun panas hate keur sari mah. Komo basa tadi nyeung tinakan Ipah nu sasatna ngebrehkeun kabelaanana ka karna. Sanggeus nangabejaan teh terus deui disusul ku mengkeut raheut karna. Petalakuna estuning taya regag rumegagna pisan. Nu tumerapna kasari bet jadi nimulkeun rasa cua ka Ipah teh. Teuing kajurung ku rasa naon da manehna sorangan oge luput teu ngarti. Sari teh teuing bogoh meureun sarua simpati ka karna. Ngan nu karasa tadi basa manehna kungsi bantrok paneuteup jeung karna. Bet make ngarasa nikmat. Sarajan ari ketugna jantung mah jadi ngaradak motah ngeneurkeun dadana.